Jatuhan seulah nanya kiamat. Kiamat bagus jelas bakal di Al-Quran ngejelaskan. Sia teh bakal manggihan kiamat moal kebal deui. Billahi minasy syaithanir rajim. Dimimitianana kumanehanana tembung maca Al-Quran kabeladiana daek nama maca teh kalantaran kabawa kusiat situasi model bulan Ramadan kabeladiana mah teu daekeun memahami kana maca Al-Quran ieu cerita Quran beladi tuna ieu Taurat Al-Quran sarua kapan urang maca Quran teh lamun urang tamat sapoe sapenting apakah hebat henteu lamun teu berubah jelema bebeja alhamdulillah bulan Ramadan makula teh bisa genep 7 kali tamat bu masyaallah alhamdulillahirabbil alamin tapi manehanana akhlakna teu berubah teh hebat emang hebat henteu alhamdulillah jadi kiai bro tas tamatan Al-Qur'an geus 7 kali tamat kula sebulan puasa masyaallah si anu mah teu tamatan-tamatan acan tolol tah jelema eta teh dilarang bugu tas tamat Quran ngomongkeun batur eta teu karasa kan dunyana pangaruh mun cara obat nya mah geus kebal pangaruh sama sekali puyeng dibere bodrek tambah puyeng dibere prokol tambah puyeng dibere aspirin tambah puyeng ieu budak kudu disuntik mati pangaruh Al-Quran dibaca pangaruh kawak nanaonan tapi orang maca saayat doang haju berubah awak kurang hebatan saayat dibaca kurang ayat Quran ngan saayat a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Al-Qari'atu mal-Qari'ah wa ma adraka mal-Qari'ah Al-Qari'atu hari kiamat naon eta kiamat Al-Qari'atu mal-Qari'ah naon hari Qari'ah kiamat mal Qari'ah wa ma adraka mal Qari'ah nyahotan teh anjeun kana kiamat yauma yakunun nasu kal farashil mabsus poe kiamat mah eta hiji poe anu aya kaayaan jelema teh percis okos hewan-hewan anu kalalabur yauma yakunun nas manusia kal farashil mabsus seperti bangbara anu halaliber seperti hewan nu laleutik halaliber seperti kupu-kupu seperti siraru kala luar teu puguh arah ka mana kos kitulah bayangan kiamat balik deui urang napak Al-Qari'atu mal-Qari'atu wa ma adraka mal-Qari'ah yauma yakunun nasu kal farashil mabthus wa takunul jibalu ka'ihnil manfus gunung nu sakitu kokoh gagahna tapi dina poe kiamat mah alalajur jelema hilir mudik berangka kaler berangka kidul tepuguh arah ka kulon kawetan masyaallah kal farashil mabthus di antara manusia teh peureun aing di dinya teh ieu kiamat masyaallah balik deui Al-Qari'atu mal-Qari'atu wa ma adraka mal-Qari'ah yauma yakunun nasu kal farashil mabthus wa takunul jibalu ka'ihnil manfus parama ta kiamat famma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'aisyatin radiyah mun jelema ditimbang amalna berat ka katuhu atuh manehanana bakal aya dina karidhoan Allah surga wa man khaffat mawazinuhu fa hawiyah lamun berat ka kenca bakal asupna kejebur ka neraka hawiyah narun hamiyah
aing bakal ka neraka ya. Masyaallah ditapakura mulai ngala wudu. Sieup ka Allah aing bisi ka neraka. Jam 11 gede geus ka masjid. Batur mah di mana kene jam 11 beurang deuk lohor geus ka masjid. Pas batur daratangnya na hees. Ku getol-getol. Tah eta rada tapakur. Balik deui nya na maca Quran ge eta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار hamiyah. Sedih ngalengi sadaqallahul adzim. Kadang teu nyampe dibaca negingan al-qari'atu mal qari'ah doa. Tapi asup ka jero hati. Saminggu sabulan tapi berubah salat tampi. Nyana terus sedekahna pohara. Asa endek kiamat asa isuk jadi mimitian kiamat mah urang pae. Mantak Tuan Syekh Abdul Qadir ditanya ku salah sahiji muridna iraha kiamat Tuan, maksud murid mah hayang nyaho tanda-tanda kiamat. Sakali teu ngajawab, Tuan Syekh hari kiamat iraha sih, teu ngajawab. Katilu kali, Tuan hari kiamat iraha nu sabaraha tereh apa angel kene. Cek Tuan Syekh ulah nanya kiamat bagus jelas bakal di Al-Quran ngejelaskan sia tea bakal manggihan kiamat moal kebal deui sebab kiamat urang mah paeh sia kiamat karana tuh nanya deui nya nu geter-geter kieu bae mangganing Tuan saya asal geus ngomong bae kan sakecap kata sia moal kebal deui bakal ngarasaan kiamat jelema mah dimimitian teh paeh eta kiamat lumantak diceritakeun kiamat dahsyat teh jelema teh mumpae ngaler hidul ngetan ngulon eta teh kulantaran nyalametkeun diri mumpae paeh mah teh kudu kiamat isuk pagi toge sia bakal paeh eta kiamat. Wah bener atuh geus sih urang ulah menceritakeun kiamat teh itu teh mah jelas seperti yakin ngan waya dijelaskeun mah jelaskeun bae dina Al-Qur'an ngan ieu urang menghadapi paeh eta geus mulai kiamat atuh jah kiamat mah lain ku paeh bae urang nyandung aja caritakeun ku kolot ya teh kiamat subuh sarua teh kiamat kanu ngoran teh kanu kolot henteu padahal imahnyana na ngabangunnyana enggan kolot sieun tungtung es di WC eta kiamat subuh karana kiamat masyaallah. Nah bandingkeun jeung nu maca Quran satamatan sapeuting bandingkeun jeung nu maca Quran saminggu sakali tamat bandingkeun jeung sabulan puasa 7-8 aya nu 10 kali tamat tapi teu berubah dirina jeung nu maca surat Al-Qari'ah tapi berubah ieu nu hebat nu maca Qur'anna ngan sasurat atawa saayat loba wali Allah maca Quran tilok tara rahmatnya nama saayat maca Quran anu nyentuh ka jero hati nyentuh asal dibaca bae surat eta masyaallah leuleus hate nu mantak surat sabihis dibacakeun kita dibaca dina poe Jumaah malam Jumaah lantaran di dinya teh aya nilai-nilai neraka sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faj'alahu ghusaa'an nahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sya'allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir inna fa'ati dzikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabu al-ashqa alladzi yasla an-nar al-kubra summa la yamutu tah eta kapan lain lalaga masyaallah summa la yamutu ala yahya sanuqri'uka fala tansa illa ma sya'allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir inna fa'ati dzikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabu al-ashqa alladzi yasla an-nar al-kubra summa la yamutu fiha jelema bakal asup ka neraka teu paeh
Allah janna buhal asko jelema nu cilaka nu di duniana teu make aturan Al-Qur'anul Karim kumaha acak nyana bae mabok terus zina terus maling terus kumaha acak nyana bae hak-hak batur teu dibikeun ka nu bogaana kumaha acak nyana bae asko wa yatajannabuhal asqa alladzi yaslan narul kubra bakal diasupkeun ka neraka nu pohara jasa hak batur dipaling ku nyana hak batur cokot ku nyana hak batur dikuasai ku manehana teu kudu make aturan Al-Qur'anul Karim wa yatajannabuhal asqa alladzi yaslan narul kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya di jero neraka disebut paeh henteu disebut hirup henteu ieu bakal nata balik deui nyana macan masyaallah Karim tapi haju berubah jana horenganan lain nu aing ieu motor teh nu batur bikeun lah ka nu bogana horenganan lain nu aing ieu sepeda teh horeng nu batur bikeun ka nu bogana jarempan aing ka di akhirat wa yatajannabu al-asqal ladzi yaslan narul kubra summa la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka tapi jelema nu bersih mah bahagia nikmat aing ge hayang ka nu nyebrang ka ayat mu eta tah qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbih fasalla bal tusiruna al-hayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa illa hadzal fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa ayat nah berubahnya na aing daripada ka neraka mentah hampura ka jelema nu pernah dizalim mentah hampura ka nu pernah dicatut ku manehanana moal kebal aing hirup di alam dunia maca surat Sabihis teh jadi berubah baca deui ku nyana baca deui makin berubah makin berubah nyana maca surat Sabihis saayat atawa sasurat bandingkeun jeung nu talar Quran tapi teu make mendingan si eta Quran katalar dibaca ku nyana tapi terus bae duit nu lain hakna dileg-legan bahkan zalim ka batur ngomongkeun batur bandingkeun jeung nu teu talar boro-boro talar macana ge kudu make Al-Qur'an lalauna tapi berubah maning ieu timbul bae kasombongan bae mah terus talar turang kula geus dikunyem-kunyem bae talar tapi teu berubah si ieu mah ngarasa aing mah boro-boro talar tapi berubah tah nu mantak loba kiai bari bisa dalil tapi tidak berubah kasombonganna hei jelema bodoh ngaji ka dieu haji berubah maning ieu di lembur nu kaya raya teu daek mere ka masjid tapi barang nu bodoh mah nu bodoh ji horenganan bakal paeh itu mah pinter kaya dinyana tapi teu daek mere ka masjid ieu mah boga saaya-ayana lah aing mah boga duit 5 juta dibikeun bae ka masjid besi isuk paeh ajeng ke dahar mah kumaha Allah bae lah ja Allah ge ngurusan aing ja aing keur orok ge teu usaha jadi bere dahar bae tah eta keyakinan luhur tah berarti weh luhur tah orok ge teu usaha sugan kacaritakeun orok boga pabrik cinglu ja henteu orok ge ja teu aya anu tani sugan tani hektaran ja henteu tapi ja dahar bae manehanana aing lah deuk nyarupaan ka orok bae lah engke ge meureun aya geus dibikeun eta mah ka masjid keyakinanna luhur jasa tah mata parah tah hebat wa in zadala toro cak Kanjeng Nabi mun tambah keyakinan hiber jelema mah ji dibandingkeun jeung jelema boga puluhan juta heuy ka masjid tuh deuk ngecor kayak mah pandeuri keramik kayak mah pandeuri entah tuh hade kadinya tuh musyawarah tuh hade lah kudu musyawarah paling urusan donatur soaling mah geus engke mah hasil lah bae informasikeun ku sia ka aing aing mah lamun ka ditu pan mere salah teu mere salah aing geus paling mah geus itu terus bae Gusti ya tuh eta nu sarugi mah eta naon eta maca Quran mah terus bae di imah bahkan satamatan tapi aya pembangunan masjid teu peduli eueuh nanaonan dibandingkeun jeung tah nu maca Quran wailul lil mutaffifina alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kalu mawazanuhum yukhsirun wah haju langsung berubah dagangna manehna diperbaiki dan usahana diperbaiki lantaran rempan dibaca de wailul lil mutaffifina alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun terus dibaca berubah ngan eta bae nu dibaca tapi perubahanna pohara bandingkeun jeung tamat di Al-Qur'an perubahan naon
awewe maca Quran tamat tapi tenawaran nyandung naonan maning sayat aya jelema macangan sayat bang fankihu ma qabalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba' tuh dibaca deui ku jana baca deui jana aju ngadeukeutan salakina kak dengikeun ayat ieu ka ieu bisi kakak teh nyaho ieu Pangkihu ma qabalakum maka kuduna dari kamarane kabeh maka wae qabalakum anu kakaresep masna deuk siring 2 mangga wasulasa siring 3 mangga waruba deuk siring 4 mangga jaca kula mah ieu kakak kunaon teu daek ngamalkeun ayat ieu ih kak atuh amalkeun aduh ieu mah dakwah teu kudu jauh-jauh eta ngadawahan salaki kos kitu bae isuk-isuk geura dakwahan deui sore-sore dakwahan kan da kira ngamalkeun ayat eta ka asana kiamat ujianan keur panas ge galedeg sing jelger tah saayat tapi bermakna berfaedah tamat Quran tapi teu bermakna teu berfaedah eueuh naon dia maksud baca Quran teh di jero Al-Quran teh aya nyaritakeun sabar aya nyaritakeun zuhud aya nyaritakeun qanaah aya nyaritakeun tentang kitu bangkawarna kafir nyaritakeun munafik nyaritakeun jelema nu nuturkeun Al-Quran nyaritakeun jelema anu ridho jasa di pangeranan ku Allah nyaritakeun tentang sekitar kehidupan tauhid budaya sosial dan lain sebagainya eta lah Al-Quranul Karim hajunyana dibaca Quran tapi teu dilaksanakeun kus pamarentah urang dibaca Quran tapi teu pernah dilaksanakeun teu naonan saayat baca tapi ayat dampakna ieu nu mantep deres tak kiai cenah emang kula ge tilok tamat kula ge alhamdulillah sige tilok tamat osok ditapakuran tilok deui teu siapa pamustungan tamat henteu tapakuran henteu iyalah wa iyarau kullu ayatin la yu'minu biha ningali setiap ayat tetap teiman wa iyarau sabila rusdi lamun manehana ningali kana jalan pituduh la yatakhiduhu sabila wa iyarau sabila wa yatakhiduhu sabila lamun manehana ningali kana jalan-jalan lacut jalan-jalan sasariat takhiduhu sabila malah ngana ngambah kana jalan ieu ketika ya jelema nyaritakeun tentang depositonya na kabita ketika manehanana nyaritakeun tentang kitu bang nyana kabita nyokotlah ketika nyaritakeun tentang korupsi berjamaahnya ngalaksanakeun ketika tentang aya awewe anu jualan anu nyewa-nyewakeun nyana coba-coba jadi jalan-jalan ghaimah ditempuh ku nyana wa iyarau sabilal ghayy yatakhiduhu sabila baheula umat Kangjeng Nabi Musa ketika maca kitab Taurat tenggaling sesetik acan ketika nyaritakeun jalan kalurusan kebenaran pituduh tenggaling sesetik acan ketika nyaritakeun tentang jalan-jalan kejahatan yatakhiduhu sabila nyana nyokot jalan ieu percis ayeuna percis jasa bejakeun Al-Quranul Karim tentang jelema nu bakal ancup ka neraka ketika nyaritakeun tentang kemewahan dunia goy zina mabok lah korupsi lah yatakhiduhu sabila jana nyokot jalan ieu kunaon ieu dzalika bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin ieu pengkol-pengkolan mengkol keunana Gusti Allah ka jelema-jelema nu teu make kana kitab Taurat bi annahum kazzabu bi ayatina memang jelema eta teh ngabohongkeun ka ayat-ayat kaulan lagu khusus kana kitab Taurat wa kanu anha ghafilin jeung aya lain teh jelema teh terhadap ayat-ayat Taurat seakan-akan jelema teh kos nu poho padahal mah nyana ngadenge padahal mah nyaho ngan teu make anggap jelema poho kos kitu teh sarua ka Al-Qur'an ngadenge nyana nyaho nyana tapi teu make anggap jelema poho gopil kumaha bakalna teh jelema nu ngabohongkeun kana kitab Taurat
walladzina kazzabu biayatina wa liqa'il akhirah habitat a'maluhum hal tujzauna illa ma kanu ya'malun. Ari jelema nu ngabohongkeun kana ayat-ayat kaulayan kitab Taurat jeung ngabohongkeun kana kapanggihna akhirat disangka teh moal bakal diudangkeun deui, bakal moal kapanggih jeung Gusti Allah. Eta teh jelema nu ngabohongkeun kana kitab Taurat, ngabohongkeun kana kapanggih jaga di akhirat. Habitat amalum, sia-sia pagaweanana. Naon kunyana dipegawe waktu keur di dunia. Nyana pernah nyen kehadean silaturahmi ka dulur-dulurna, nyana pernah nyen kehadean sedekah, nyana nyen kehadean hibah-hibah dan lain sebagainya, babantu-babantu dan lain sebagainya. Urusan-urusan di dunia, peduli terhadap kemanusiaan, peduli terhadap kesosialan, nyana teu iman, habitat a'maluhum, sia-sia pagawe. Sarua kuari hal yujzauna teu aya balasan jelema nu model kitu illa ma kanu ya'malun, balasanana eueuh deui kecuali pagawean nu kunyana dipigawe. Di dunia ngabohongkeun ka Taurat bakal disiksa jaga, di dunia maksiat bakal disiksa. Pagawean-pagawean ngabohongkeun kana kitab Taurat, pagawean-pagawean maksiat teu nurut kana aturan Taurat, iyalah nu bakal keuna balasan ka manehanana. Sarua kuari ge nu kuari teu daek nurut kana Al-Qur'anul Karim, eueuh deui balasan kecuali pagaweannya na waktu di dunia teu bake kana Al-Qur'an, eta bakal dibales ku Gusti Allah. Jangan ngabalieur tidak Al-Quranul Karim bakal dibalas ku Gusti Allah dengan tidak menerapkannya Al-Quranul Karim di urang atau urang teu make kana Al-Quran bakal dibalas ku Gusti Allah. Emang mau dibalas nyana kuari geus dedekeun ngadengelah cenah capek emang ngadengekeun segala judi haram, segala zina haram lah geus jararah jasa teh kos kitu paja Allah mah Ghafur Rahim. Budak pohara nyedekeun ka Allah. Gopur aing ya tuh lain kamu dorogos gitu ya aing nyin aturan-aturanana tak ieu urang keluar tidak aturan cilaka. Nah lamun baheula model kos kadari itu bakal disiksa ku Gusti Allah. Penurut kana kitu kitab Taurat nu dibawa ku Kangjeng Nabi Musa alaihi salam ti Gusti Allah atuh sarua bae ayeuna ge kitab Al-Quran anu dikembangkeun didakwakeun ku Kangjeng Nabi urang kemudian urang teu make ieu ge sarua hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Eueuh deui balasan bagi jelema anu keur di duniana anti kana Al-Quran kecuali naon nu kunyana dipigawe karasa kuari mah lolos engke bakal karasa mentak salametkeun awak urang. Eueuh nu bisa jalametkeun ka awak urang kecuali urang mulai kiwari urang teh rada lempeng-lempeng rada lempengkeun numantak aya maulidan supaya nyaho ka Kangjeng, numantak aya haolan para aulia Allah supaya nyaho orang-orang brilian munggu Allah, jelema nu geus bisa komunikasi jeung Allah, jelema nu dibere impian-impian ku Gusti Allah na ge impian anu mararodel. Numantak aya haol para ulama etalah nu negeran negara, negeran umat. Saeutik urang supaya terbersih teh urang oh kiai, oh haol wali, oh haol Kangjeng. Mulai hate urang teh Kangjeng teh saha, ulama teh saha, wali teh saha. Geus ulah nalikeun bidah-bidahna, da penting manfaat aja urang. Urang mulai anggeus da ieu bidah itu bidah, muludan bidah, aulan bidah dan lain sebagainya. Giliran Agustus mah teu ngabidahkeun. Eta naon eta tahun baru mah nya teu ngabidahkeun, malah nyana termasuk di jerona. Mun aya jelema ngabidah bidah wali, aju nyana kamari milu tahun baruan, petasan jeung bajong-bajongna, kunyana dijegur-jegurkeun. Geus bawakeun rantai jelema kos kitu. Rantai taekeun ka tanggal kalapa. Geus beres. Efek sia kitu cenah teu kuki uci.
aing baru ketempuhan mah. Itu nggak bidah-bidahan, nggak surang mah terus baik kajian dibidahkan kayak malah mah kurang ledek kurang. Hei, masih mana ada muludan bidah. Nih pisang nih mantep nih. Nih pisang nih, ya lo liatin dah lah. Udah soal ceramahnya mah kipudoli nggak usah diutarain. Yang penting pisangnya nih, sanpres. Wow, caknya nak lu bidah juga enak dimakannya kenyang. Gua nggak kasih lu. Masih ada berapa situ? Nah, nanyain lu ya. Ini ledek kurang. Mana itu ngabidahkeun ledek kurang. Malah madahar di hareupeunnya nih ada semur nih. Semur bidah itu haram, biarin. Pokoknya mah ini ada manfaatnya. Di sini ada sholawat Kanjeng Nabi yang Nabi salam di sini nih. Iya, ada yang Nabi salam alaika, Rasul salam alaika, kalau dimakan kenyang ini. Iya, ada yang Nabi salamnya di sini nih. Ntar hati jadi terang. Bidah lu haram lu. Biarin bidah-bidah juga lu, gua mau makan di depan lu. Ini gua jotos lagi lu. Yo, parangsanya. Aduh, eta ya parangsanya. Semblon dah Malayu tolol. La hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Ieu naon nu kurang dipigawe bakal kapanggih balesanana. Jaza biqadril amal, balasan kumaha amalna. Amal bagus, jaza bagus. Amal jore, jaza jore. Bagus loba, jaza loba. Jore deui urang gede jorena, gede deui jazaana. Nu mantap, mumpung kuari urang masih dibere umur ku Gusti Allah, dibere sehat, yuk urang pake neangan pijazaeun beramal bagus engke masing-masing. Begitu urang di akhirat kapanggih ku urang, masyaallah. Ngintil-ngintil urang amal urang teh teu bisa pisah ti urang, ngintil-ngintil. Nu jore ngintil-ngintil, nu bagus ngintil-ngintil. Urang babarengan jeung tatangga urang. Sia eta amal sia jore amat. Nyaho ku aing ditah idit ke teu daek idit. Cenah tuh nu aing mah deuleu kasep kan. Geus urang teh begitu endek ditimbang ge pede sebab dibarengan ku nu kasep. Beh, atuh tenang Kangjeng Nabi ge geus nyahoeun. Ya dah timbang langsung geus kadeuleu kasep. Nah, ieu nu bermasalah ieu. Hideung amat sih amal. Aduh, ja bau ya amal ieu, masyaallah tah. Makaning mimilu kan jeung urang isin amat urang. Ti hudang ti kubur amal eta makan milu bae. Asup ka jero kubur milu, hudang ti kubur milu. Ya Allah ya Rabbi, mun didinya aya judian, aya mabokan, aya zinahan, aya korupsian. Betapa isina urang ketika urang hudang ti kubur berangkat ka masar eta mimilu bae. Ulal elel bae. Ulal elel kikieuan nya di luhureun pundak urang. Hey. Sia ulah kikitu aja aing isinin neraka jahanam. Ulah kitu pan aing geus jadi haji jahanam. Sia risi da iwara risi biasa. Masyaallah. Lantak wali tenang di akhiratna. Nyuhan, saya kira terus jangan begitu. Istirahat. Sebab naon? Geus boga nu kasep tenang. Nyana mah geus indah jasa geus nu kasep. Aya santrina atawa anu deukeut ka kiai anu kasep kan kiai mah santrina mah anu deukeut jore. Ngadeuketan meureun mental syafaat bareng gitu kan. Sana dulu lu bareng-bareng ngeriung, sekarang enggak ada. Sono lu. Bau tuh amal kamu bau. Ih cenah teu kula mah hayang kamu teu bisa. Henteu kula moal ini. Aduh kiai ketempuhan tungtung mah di dinya. Nya nyekelan kiai bae terus baiknya. Sia nyekelan ge di dieu waktu ditimbang mah moal bisa tetep aya nyekelan bae kiai ka surga anu milu bae. Emangna teu naik angkot. Aturan negara jeung agama ngahiji kitabna hiji-hiji kene Al-Qur'an. Di negara demokrasi mah ketika urang nyaritakeun negara make kahuk. Tuh sia maju nganyalahkeun ka aing kahuk. Lamun urang diceritakeun agama tergantung agamana. Urang itu Islam buka Al-Qur'an, buka Bukhari. Kristen buka Injil. Itu Buddha buka boga kitab udah masing-masing. Tah kitu di negara demokrasi mah. Jadi agama diurus ku masing-masing. Masalah geus jangan mengkos ke kekayaanana.
hari endek hayu orang robah make negara Islam ngan perang pasti nu ieu paraeh kayak diteruskan ku anak urang paraeh sabilillah sorga urang mau sorga paraeh be ngan neruskeun anak urang hadir beduk negara Islam DPR nu bari parehan deg DPR deg ganti siap perang jeung Amerika los teu siap berarti tetap kurang demokrasi maka aturan kafir geus lain saaturan-aturanana nu mantaknya mempertahankan negara demokrasi aya kauntungan nu kudu disedot kunyana aya anu terketahui aya anu tidak terketahui minta kula teu betah jadi presiden kos kitu aya aturan-aturanana presiden naon cenah ge lalu ngomong lah pokona pernah jadi presiden koang-koang ieu gara-gara urang teh kos kitu tah nu madak hayang meraup keuntungan terus Amerika teh melalui demokrasi Irak didemokrasikan hayang nyedot keuntungan Mesir didemokrasikan hayang nyedot keuntungan Syria didemokrasikan hayang nyedot keuntungan hayang nyana teh hayang aya keuntungan di dinya teu naon malih teu demokrasi ge model Arab Wahabi asal maneh leuwih tibatan didemokrasikeun sedot keuntunganana negara nu tandus Amerika tapi sanggup nyen kapal termewah di dunia negara tandus di dunia Amerika dangder di Amerika mau terjadi melak dangder terjadi Asnawi harita ke Amerika tani terjadi si Asnawi di dia aduh melakui terjadi di Amerika tandus tetapi mobil mewah buatan Amerika kapal buatan Amerika nuklir buatan Amerika modal di mana sedot di negara-negara anu ditumpalkeun punya termasuk negara urang siap urang kos gitu terus henteu siap mikir memantak di Syria ku hari Amerika kebingungan naon sebabna sebab ieu jelemana eueuh nu bisa diteundeun di dinya nu mantak anu diperkirakan setahun 2 tahun cek Amerika 10 tahun kok bisa kau hese dengan jelema anu dipercaya ku Amerika jang supaya kepercayaan Amerika berarti jago teh Syria berarti jago eta aya jelema tak horenganan milu ka negara pecat aya deui jelema dianggap hebat ieu pasti bisa membawa tesamarin mereka ya ternyata nyana biling ka ditu ka negarana hese watak 10 tahun ndek kadidik heula jelema sanggup kos kitu teh negara kafir mah nu kuduna Islam nu kos kitu ku ari kafir nu kuduna mah urang teh ka negara kafir kos kitu ku ari mah urang di kitu-kitu ku kafir sanggup sia terus teu sanggup eureun hirupna ieu keur carita negara supaya nyaho kos kitulah keberadaan negara urang mantak calon presiden lagi nu dipercaya ku Amerika Suryani sia izin dia aing percaya ka sia oh abdi mah cenah geus bau bentek di Indonesia mah Jokowi ya siap deh hah atuh abdi mah kumaha bae kumaha nu di luhurna inohong abdi saha si inohongna Megawati ayo hadir cek Megawati di ais kieu cenah di ais nongol be huluna tolol aduh terlepas di kos gitu terus baik diolah saha sedangkan teknis-teknisna Masya Allah orang menyeritakan negara muringkak bulu panas tungtungna ngalamun baik nu encan kawin bakal nambung kawin nyeritakan negara mah gitu nu geus kawin bakal hayang kawin deui capek mantak mahasiswa dari sundut demo mahasiswa demo sebab naon keur menggebu hatina ingin ada perubahan berarti di negara kamari jeung undang-undang rancangan anak waduh kapan awas ya ayo awas kos kitu di negara demokrasi
mantap nu nyahoeun mah maning di kerajaan deui mantep. Urang lepas di Amerika urang jadi kerajaan-kerajaan kayak gitu, kerajaan Banten, Cikande, Serang, Cikupa, Pasar Kemis. Wah engke bakal loba raja-raja engke. Haji Pendi jadi raja. Ngan moal diperangan ku sasage Haji Pendi mah moal. Emang kuda moal kebel ge paeh ieu. Kada paeh wajar bae teh teu kudu diperangan teh mah. Jago isa ge geus kajembut-jembut teh. Bolak-balik cerita negara bolak-balik hese teu kapanggi-panggi. Urang kieu bae terus. Urang ke kerajaan deui ribut engke loba raja baheula ge geus perang. Coba-coba tuh make aturan Al-Qur'anul Karim langsung urang perang jeung Amerika moal eureun. Terus cara Taliban kieu boga negara perang terus. Mentak masyaallah istimewa teh Taliban. Terus bae. Kok di urang mah henteu sih ieu teu aya minat perang. Saha nu ngadidikna aja kudu aya pendidikan. Di Iran mah di Irak asal dek asup SD bae ka ditu diomong ya kita siap tempur dengan kafir. Masuk SD dibere ayat-ayat perang. Kakarak SD doang geus dibere ayat-ayat perang. Dicoba kunyana keluar SD bae ta kelas 1 ke geus ninju baturna. Iya. Kunaon gitu percobaan ayat perang. Di urang mah ye di urang anu rada deres teh cisoka doang. Cisoka jadi nyana sok daek urad wirid jang peureup gitu tah iya ngan lain pakai perang jeung kafir jeung babaturanana tuntuna ustad jeung ustad gelut aya keur carita negara nu mantak Mesir teu eureun bab mah encan aya jelema kepercayaan Amerika aja di dituna embung deui percaya ka Amerika teger jadi lo urang nyaritakeun Mesir perang we teger Irak emang saya jelema Amerika di Irak encana aya cecek urang Irak sajengkal ku aing kudu dipikeun ka Amerika heula aya mah aya bae orang Amerika awas lengah bacok sia ku aing ieu mah kumaha gitu ye batak tala leger sebab boga sejarah kan cenah macaan sejarah tiba heula negara urang teh negara terkuat negara urang teh sempet jadi adidaya baheula cekira negara urang teh negara tertua di dunia masa harus kalah oleh Amerika tidak bisa nyana dididik ngan berita nu ka urang na bae disaleweng-salewengkeun sebab nu boga sumber berita na kan Yahudi aja urang maca nangan seukur pos kota doang eta teh tadi gorong-gorong di depan desa Kutabumi macet maca anu kos kitu pe bodoh bos ya. Ieu cerita negara teh kos kitu bari lalagaan supaya ngerti. Supaya ngerti, dek naon ieu maksudna aya pemilihan umum, dek naon ieu pemilihan presiden. Dek ngalangsungkeun nu kos kumaha ieu. Mesti nyaho urang. Urang teh sebagai warga negara Indonesia, hayang aing boga pemimpin. Dek dibawa ke mana ya negara aing nya sia dek mimpin aing je lamun sia dek mimpin aing gelut heula sia jeung aing kudu da kos kitu hitung-hitungna babat urang jeung calon presiden gelut beblon teh maksudna lain kitu nyaan sia dek mawa aing ieu teh negara lain sia nu kami kabehan menang rebut di Belanda baheula menang bapak kolot kurang taruhanna nyawa sia gua tinggal geunahna doang nek dibawa ka mana ya negara aing aset beak ku sia ye Soekarno mealian sia ngajualan ayo dek kumaha deh ayo ajo itu ge lain turunan Soekarno tetep ngajual nu itu ngajual ieu presiden nu kieu dek jujualan deui apa naon kudu nyaho nya aya yang asli nama cerita negara mah ka imah tetep mau sapi kos gitulah cerita kan dek dikawanakeun di negara pertahankan demokrasi aturan demokrasi nu baheulana kos kumaha kieu apa lain tanyakeun coba ka Depak tanyakeun ka MUI peran MUI di Indonesia sebagai naon sebab naon di Mesir mah aya Al Azhar
lamun di Iran mah aya itu ayatullah Khomeini ayatullah etala anu nentukeun maju mundurna negara ayatullah. Di Irak eta adalah aya mufti maju mundurna tergantung mufti. Termasuk Mesir Al-Azhar maju mundurna negara adalah Al-Azhar. Di Indonesia maju mundurna negara MUI baheula teh beneran teu MUI main henteu di negara kuat. Diperbandingkan atuh nu mantak Al-Azhar main terus kuari lain letik-letik peran di dunia Al-Azhar teh lantaran keputusan maju mundurna negara terletak di pundak Al-Azhar. Pemerintah teh ngangsongkeun bagaimana musyawarah dikaji ya siap tidak usah. Iran ayatullah, Irak mufti, Indonesia maksudnya supaya nyawa sih aturannya kos gitu baheula tak perjanjian anak di Bogor mamu isina di Cikupa sarua atuh ngadeukeutan meureun ka mau dibejakeun aduh Haji Pendi depan mui jahe di bawah nu kunya atuh teh rahasia bae meureun jerona mu Allah alam urang teu nyaho ieu jabejan aja dibalikeun ka Lampung pan itu meureun kasus mana gitu ge lalaunan tah carita negara lalaunan tapi eta dasarna kos gitu supaya nyaho heula deuk saha nu ngadidik negara urang ai henteu nyaho mah je ulah nyaritakeun rukun wudu bae babar rukun wudu mah genap nomor kahiji hulu nomor kadua suku kan ngacak itu biasa Ki Golkar mah ngacak kabeh teu make tartib guys lah jadi acak-acak rukun salat sabaraha cenah kiai kumaha hayangna sia lain kitu tuh sing pugu heuh ieu kumaha hayangna stok diroba di aing tuh sing pugu lah henteu aing mah kumaha hayangna sia merena letik 13 merena rada gede 18 merena pohara 24 kumaha merena sia ka aing ayo deuk hayang sabaraha sia kiai jadi ondo kos gitu heran aing mah rukun wudu bisa, rukun sholat bisa, tasawuf namake manehanana urusan negara pan urang cicing di negara masa teu peduli atuh urang teh cicing di negara dideuleu ku urang maju mundurna kan terletak di pundak rakyat negara teh mantap ulah salah milih pamimpin nah ai kitu mah cenah kiai kula nungguan kiai bae oke guys tenang kayak di bejaan kula sapi tetep Kanjeng Nabi teh minta kepada ilung pemimpin kufar saksi andai kata aya ulang ilu aja Muhammad lantaran nyana ngabohongkeun ka ayat teu percaya kana akhirat ulah milu jeung du kana itu maneh bae itu bae ulah hiji Masya Allah Al-Quran tegas kuarikul Muhammad bejakeun ku anjeun ta'alau teh maksudna mah ngagerokeun ngan ngagerokeunana nu ngagerokeun di luhur nu digerokeunna di handap eta ta'alau heuy yo ka dieu yo nyanana di luhur gunung misalnya di Gunung Santri gitu jelema di handap woi ka dieu yo asalna ta'ala mah nu ngagerokeunna di luhur nu digerokeunna di handap yo ka dieu yo ka dieu yo kula di dieu hey ka dieu deuk naon deuk dibere penerangan asli nama kos kitu tapi nu dimaksud di dieu mah lain kitu nu penting mah ieu ngagerokeun deuk di luhur deuk di handap kok di handap si make perjalanan di luhur anggap jelema du di handap teh jelema bidung nyawa si bidung jadi bidung teh geus teu ngadengenan naon teu deuleun naon bidung ngaranna aya pitek los cicing bae laler los cicing bae bidung ngaranna eta katirisan tilok make baju bidung ngaranna eta kapanasan make jaket tilu rakep bidung eta nu kos kitu ngaranna eta tah jelema bidung
eta gerokeun tah nu kos kitu teh seakan-akan nyana teh dihandap urang nu ngagerokeun di luhur ku sebab bidung dengan denye nah ieu ge sarua ta'alau kadar ieu cek Kangjeng Nabi hei kafir-kafir kadar ieu seakan-akan nanya kapan eta kafir teh mah deuk naraon ieu kami kadinya teh dipanggil oh nu mantak dipanggil teh atslu ma harrama rabbukum alaikum kaulah bakal nyebutan macakeun hukum-hukum anu diharamkeun ku pangeran aranjeun kabeh maneh teh ngomong nang di pangeran yo aya hukum keputusan ti pangeran ieu nu bakal dicaritakeun ieu dengekeun aya sabaraha Ahmad aya 9 bakalna 5 jelas nu 4 samar 5 jelas 4 samar dijieun di 2 ayat si coba kumaha man cek Abu Jahal kami hayang ngadeyekeun instruksi ti pangeran ya dengekeun nya mana nomor kahiji Allah tusyriku bihi syai'a Allah ngainstruksikeun ka aranjeun kabeh dengekeun ku cili maraneh kabeh nu 5 perkara nu jelas teh nomor kahiji ulah sok ngamusikeun ka Gusti Allah saeutik ge ulah aya syirik oh sugan teh naon mah siapa nyinggung aing teman teh ulah aya ngamusyrik kok bisa kos kitu sih man kunaon eta cek pangeran kieu cek pangeran deuk pangeran mah ka Allah bae ulah sok make Uzza Manat Lata kan ka pangeran mah teu kadeuleu cek yana gaib pangeran mah kami ge percaya aya pangeran teh ngan atukan urang kulantaran gaib hese geus bae make nu aya heula nu kadeuleu ieu teh pangeran tuturunan kapan ti karuhun urang kadeuleu atuh tinggal disuguh bae justru etalah instruksi ti Gusti Allah nomor kahiji alla tusyriku bihi syai'a ulah musyrik nomor kadua wa bil walidaini ihsana ay ahsinu bil walidaini ihsana nikmat nu panggedena iman ka Gusti Allah iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam matak dijieun nomor hiji alla tusyriku bihi syai'a nomor kadua kanikmatan teh ayana urang diayakeunna urang hakikatna ku Gusti Allah tetapi melalui hikmah sabab meunang indung bapa urang bayangkeun ku otak urang coba cek Kangjeng Nabi urang ti eueuh aya menang hikmah bapak urang totoker tengah peting nandean indung paparahuannya beres di kelebu sorry ya gimana nu di kelebu tah beres ngandung kapan eta mamawa maneh 8 bulan galibna bayangkeun kota naik kana puyeng naik kana ceuli tarorek naik kana irung naik kana bibir teu ngeunah dahar teu ngeunah nginum nu mantak nyana raba-raba mana nu ngeunah cak nyana neuleuh buah ngora cak nyana pasti ngeunah neuleuh cau ngora pasti cak nyana ngeunah neuleuh jambu ngora pasti ceknya nangeunah neuleuh tai ngora pasti ngeunah masa nu ngora-ngora lah eta kan diicip-icip kunaon eta aya manehan kan di jero terus 3 bulan 4 bulan rada deres mulai rada ngeunah deui dahar deka mamada ge make diperhitungkeun moalah lantaran ieu keur hamil ieu keur ngandung pan eta di jero beuteung keneh geus deudeuh indung teh di kondangan kayak itu ulah lah cek bapana emang kunaon gitu ulah ibadah deket ya ulah deket ke emang kunaon gitu besi kumaha meureun di jero anak lain emang kumaha teu bagus kadeuleuna
kunaon gitu lantaran di deuleu dihareup sakumaha jelema anu melendang deuleu di tukang gitu bagusna nu jelas pan lain kitu nu jelas lain kitu deudeuh ka anak besi kaganggu dek nginum ieu ulah lantaran besi mabok di jero dek ngadahar ieu ulah besi mabok di jero dek sare dek naon ge masih diperhitungkeun di jero beuteung kene geus diperhitungkeun ku indungna masyaallah mulai ku hari ke-9 bulan geus siap-siap dek ngalahirkeun antara dua pae hirup jihad jana ya Allah ya Rabbi embung disesar lantaran aya lawang nu khusus nu mantak embung disesar lainna naon mahal 12 juta sedengkeun ieu kan kemampuanna ngan saukur 1 juta 2 juta dipaksa ku dokter kudu disesar bae zalim dokter nu mesti ulah disesar mah haram disesar sebab nyesar mah ngarusak alamun geus mesti terakhir kakara tuh masalah lawangna teu bisa teu mampu ngaluarkeun lantaran ieu adalah melebihi kapasitas sebab waktu asup nama leutik kulaun keluar jadi gede nah iya melebihi kapasitas tapi kakawasan Allah ya keluar bae keluar bae nu asup mimiti leutik keluar gede masalah masalah tambah kosong jadi pikiran ulah urusan kakawasan Allah tambah warinya ngabeten ngaheujeun borosot alhamdulillah anak kaya langsung kunyana dipandian kumaha dukun dan semedi susua teu meunang aya nyamuk teu meunang aya naon digebegan kunyana kaganggu sare indung teh pikir kotak coba aduh langsung nyusu langsung nyusu menang sababaraha penting mah 2 nu nyusuna seuris ya mah heran aing mah nu hiji orok nu kumisan teh mah Pak eta masyaallah nu pamalingan si euneun teh ya cek pamalingan budak eta mah nu nyusu kumisan orok na bae kumisan komo bapana budak bayangkeun indung masyaallah terus beuki gede beuki dedeh beuki nyaah beuki gede kuari terus bae diisangan dipandian waduh eta indung ya Allah ya Rabb bapana neangan ka pabrik neangan ka pasar jang meuli susu jang meuli ambet jang meuli naon indungna ngurusan di imah bayangkan indung bapak emang kumaha gitu ya Allah ya Rabbi nah kuari geus mulai leng-leng kokorondangan dan lain sebagainya tetep mana sing ade budak besi kahau sing ade eta kan ku deudeuh ka anak sing ade konsian emang kunaon itu di tukang empang pan ke ngajebur ka empang deui kajenting bapana ka empang asa ulah budak tolol teh indungna deui ngomong emang kunaon gitu bohongan nah, pasti aya nanaon ye pasti aya nanaon ye sekali dia coba ngomong dah budak mah ulah ka empang ai bapana kajeun kena kejebur nah emang kondang itu tilok balik berarti nyandung ya bebeja keur nyandung di mana aya lalaki bebeja nyandung atuh meureun mun bebeja teu diizinan si di mana aya nginian ngomongna atuh lakos ditu nu tenang atuh ngomong sok kitu mah tenang lo budak hese ngomong jeung nyandung mah teu kaharti kitu ku urang aduh lamun hayang nyaho jati diri urang nyandung coba ge hayang nyaho jati diri urang nu asli nyandung beres nyandung mulai guys tuh deuleu setan datang nyaho asli urang setan berarti padahal eta kiai tetep ku pamajikan ada setan-setan tuh setan datang tuh eta nyaho asli urang cangkilan kiai di setan-setan ku pamajikan ada atuh komo tukang karung mah juri geledegan aduh geus teu kuat karo jandung geus di setan-setan di juri-juri kurang asli na urang kanyahoan ku ari oh berarti aing setan tah
maleren ngomong mah maleren tilu bacem hiji jeung nu dicandung moal anggeus-anggeus nah ti isuk datang ka sore datang ka isuk teh moal putus nomor kadua nu susah nya nyaritakeun ka susah moal anggeus-anggeus nomor katilu nu gede hutang moal anggeus-anggeus moal anggeus paeh bae eta geus. Nah, ini Allah tusiku bi syia. Nomor kedua bayangkeun lantaran indung ti mimiti ngandung ngalahirkeun ngurus nyusuan dan lain sebagainya datang ka onggong-onggong dan lain sebagainya tetap deudeuh na ka anak bae deuk ka mamana ge moal anak deuk ka mamana ge kela besi anak aro anak we anak maka instruksi ti Gusti Allah wa bil walidaini ihsan sing boga gawe hade anjeun teh ka indung bapa ihsanan kalawan hade nu nyaat ulah nyentak ka indung mah ulah marah ka indung bapa lantaran nyana nu jadi sebab ayana urang ngemantak ridhollah fi ridhol walidain ridho Allah terletak pada ridho indung bapa ridho Allah ridho indung bapa ridho Allah moal ridhollah fi ridhol walidain masya Allah. Dua nomor ketilu wala taqtulu auladakum min imlaq kalakuan nomor kahiji baheula ku parmekah teh musyrik nu mantak cek Gusti Allah alla tusyriku bihi syai'a nomor kadua ka indung bapa teh sogol urang Arab mah nu mantak diinstruksikeun ku Gusti Allah wa bil walidaini ihsana nomor katilu kalakuan urang Arab teh mun boga anak awewe teh asahina sangkilang kukumaha ge tetep bae kunyana dibungkus hirup-hirup dikubur atawa mun boga anak teh lantaran ieu kehidupan teh kurang pati mantap can mapan lahir deui ka dunia teh kubur besi ngabahayakeun ka harta susah engke nu mantak instruksi ti Gusti Allah wahai urang Arab cek Gusti Allah mat sampaikeun wala taqtulu auladakum min imlaq ulah rek ngabunuh anak kulantaran rempan sieun besi pakir kulantaran di dieu teh aya min ajli imlakin besi pakir lain ngabunuh langsung dikubur bae kumaha kuari lamun digugurkeun besi pakir sarua bae membunuh ngaranna atawa kuari mah azlu bae azlu di azlu teh artina begitu dek keluar cai bade cabut besi anakan emang benar gitu lah can mapan ya besi pakir sarua jeung ngabunuh azlu eta nomor katilu ditahan ulah kena boga anak cukup 2 saja masuk kabeh lain kabeh cukup 2 emang kurang bayangkan coba orang kan hanya jadi karyawan yuk atuh kan pendapatan saya disengkeun kan orang lah imah gecan boga ieu motor gen kreditan kumaha lamun timbul anak deui ya pokoknya mah besi susah lah ka dituna tah eta kos kitu teh ngabunuh ngaran dilarang ku agama kabeh larang ku agama mun sieun pakir azlu dilarang ku agama besi pakir mah sieun besi pakir mah kemudian atuh ayeuna mah kitu komo ngabunuh langsung mah menggugurkan besi pakir haram ngabunuh sarua bae aya nu ngabunuh geus kaluar aya nu ngabunuh di jero beuteung keneh aya nu ngabunuh tibahaneun sarua lamun elat min imlaq besi pakir tetep pembunuh keneh bae ngabunuh keneh bae haram hukum emang na urusan rezeki kumaha kitu cek Gusti Allah nahnu narzuqukum wa iyyahum Muhammad bejakeun ka para kupar-kupar Mekah kunaon make jeung sieun pakir endahan dikubur hirup-hirup atawa diazdu dicabut henteu diasupkeun ka peranakanana
atawa manehanana ditahan peranakana supaya ulah boga anak kabeh ngaranna nahnu narzukukum kaula nu agung anu ngarizkian aranjeun kabeh wa iyahum jeung anak emang maneh kitu nu ngarizkian kaula nu ngarizkian urang makan kurang percaya ka Gusti Allah kurang keyakinan ka Gusti Allah Gusti Allah ngajelaskeun wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha Al-Qur'an teh tepati-pati anu lempang kumalandang di luhur bumi kecuali Allah nu bakal ngarizkian wari aya surat ti bupati mun maneh jadi PNS bakalna ieu aya gaji eselon 1 sakian eselon 2 kasia eselon 3 sakian eselon 7 sakian emang aya diayakeun bae lah pokona eselon 7 ge tah eta berbagai golongan-golongan 1 2 dan sekian guru golongan 1 sekian 2 sekian 3 sekian eta keputusan tah geus kuari diadukeun percayaan keneh ka Gusti Allah apa percayaan keneh keputusan bupati ternyata percayaan keneh ka bupati padahal bupati ge menangieun Allah paeh saruanya lagi tapi kurang percayaan ka itu aduh aing mah dieu besi teu digaji dek terus bebe digawe pokona besi teu digaji rempan aing teu asup di ngaguruan wah asa dipecat aing mah ke gaji aya ti Gusti Allah mah ieu acak Gusti Allah aing nu ngarizkian sia mah ibadah bae ka aing sugan boga kasieun henteu teu salat atuh biasa-biasa bae tenang-tenang bae kalem-kalem bae teu puasa tenang-tenang bae tapi ku Allah dirizkian bae tah ieu urang mah percayaan keneh ka makhluk dibandingkeun jeung ka Allah nu mantak ipis jasa iman entek terus aya pendidikan tasawuf maksudnya supaya keyakinan ka Allah na mantep dididiklah supaya bergeser keyakinan teh ka Allah setik supaya pol ka Gusti Allah kena boga pol ka Gusti di berbagai bab ieu keur bab rezeki bae polkeun ka Gusti Allah mantak lamun geus bisa pol ka Gusti Allah ti eueuh ka aya nang Allah kuari aya diurus ku Allah rezeki teh ya geus ditulis memeh urang lahir geus maksum berarti kan geus aya bagianana nu bakal ka urang moal bisa ku batur nu ka batur moal bisa ku urang andai kata ku kumpulan sadunya deuk meunangkeun nu lain urang moal bisa nu lain jatah urang kumpulkeun jelema sadunya supaya ka urang moal bisa nu bakal lain ka urang tarik ka urang moal bisa nu bakal ka urang tahanan ku sadunya moal bisa datang bae tah supaya keyakinan kos kitu abe mantep ibadah ka Gusti Allah iyalah tasawuf ngaranna mulai urang boga keyakinan ka Gusti Allah geus aing mah dagang moal tani moal deuk ka Allah bae aya teu masalah aya sesuai mah jeung kelas teu masalah ngan aya teu sesuai jeung kelas ulah cek majikanana ka pan teu ka warung lah ka Allah bae pasrah ngojek atuh ka tah ngojek ge sarua atuh kurang pasrah ka Allah pasrah we ka Allah capoe dua poe ka urang teu dahar geus kumaha Allah bae kieu bae tuh ka aya geus kos kieu urusanana kakak-kakak tuh ka Allah kula mah deuk balik itu ulah balik bang emang kuda atuh aing butuh pan ka sia tuh aing dibutuhkeun cek nyana aya di paraban teu eta aya paraban urusan Allah aya butuh urusan aing puyeng cek nyana ieu kakak eta kudu ngaji deuk nasawuf deuk norekat kudu ngaji lamun teu ngaji cilaka aya pendidikan khusus supaya mantep keyakinan urang mun nyaritakeun keyakinan loba macam-macam ieu mah carita nu luhur Abu Yazid al-Bistami lepas kutubul auliangan memehna nyana zuhud geus jadi raja zuhud kapanggihlah jeung Ma'rufil Qurhi Assalamualaikum salam maneh datang ke mana ka zuhudan maneh cek Ma'rufil Qurhi cek Abu Yazid kieu kula mah zuhud teh coba
tanpa ayat terbersit di hati ngahayang-hayang boh usaha boh tani terhadap dunia. Bagus. Aya bae di dahar eueuh bae sobar. Eta kitu kula mah. Sakitu. Cek marupil kurgi anjing kula ge kos kitu. Ambo. Cak Abu Yazid anjing kos itu di negara kula mah aya bae di dahar eueuh bae nya sabar paling ngelel we tah anjing kos kitu berarti maneh mah zuhud ka karang datang ke kos anjing. Ya Allah atuh kudu kumaha kieu nu hebat ulah hayang kana dunya di mana aya bikeun ka batur di mana eueuh sabar atuh pae cak kana kos berarti can kuat maneh tah. Jadi Ki Abu Yazid al-Bistami jeung Ki Marupil Qurhi eleh luhur dina zuhudna ku Marupil Qurhi lantaran cek Marupil Qurhi zuhud nu asli mah kos kitu aya urang sakadar icip-icip bae sasana bigeun ulah datang ka diendeukeun di iman eueuh sabar deuk sabaraha poe bae paeh geus bagian ti Gusti Allah kuat teu maneh kitu lamun mah teu kuat cara tadi aya di dahar eueuh sabar aya mah di dahar sakayang eta mah anjing ambo cek Abu Yazid al-Bistami pohar taat kula ka anjeun ngaguru nu mantap tak kurang lamun ka Baghdad aya kuburan Abu Yazid al-Bistami Marupil Qurhi mah misah Junaidil Babagdi Sisri Sikti ngahiji di dinya Abu Bakar Shibli misah ka Baghdad jadi kabayang kuburan-kuburan kutubul aulia masyaallah. Aya deui jelema ibadah ka Gusti Allah lepas tina segala dunia sapoe di gunung dua poe di tilu poe geus mulai rada kaluar kesang tis opat poe geus leuleus geus kicep lima poe geus rada ngalungsar ngadoa Gusti pancena jak Gusti mun yakin bakal dirizkian pancan aya nu mawakeun keneh bae cak Gusti Allah eta siapa ibadah zuhud yang aya nu mawakeun tolol ulah piceun eta piceun teu teh geus aya nu mawakeun mulai ka 7 poe geus leuleus jasa ngadoa deui Gusti abdi mah teu hayang dibawakeun ku malu kayaknya dibere langsung bae ku Gusti cek mun sangu-sangu mun roti-roti langsung di Gusti ulah make makhluk geus ngadoa kadalapan teh can aya keneh pan telat amat cenah kaburu pae hasan aya Gusti ka 9 poe ngadoa bari ngedeng Gusti ieu ka makhluk pan dengan ka Gusti mah pandap nyantel terus ieu mah geus teu daya teu upaya ieu mah abdi mah ieu asana sapoe ieu ku Gusti teu dikiriman abdi mah pae tapi kumaha Gusti bae endahan ki ilhamna ti Gusti tek rizki maneh poe ieu aya ngan maneh kudu ka kota leupangna geus teu kuat deuleu ku maneh ka luhur di deuleu tuh geus dibukakeun kasap berarti di deuleu di Lauhil Mahfuz bener rizkina aya di kota bakal nu mere ngan nyana kudu ka kota lain ti kamari ada aya keneh tanaga cek itu kuatnya saya kulantaran tulisanana di kota ya oh nyana ngorandang ka kota ngorandang ka kota datang oge ka kota juk di kota ki bener teu kebal teh aya nu mere sanggu sapiring cai na sagelas gegeran diinum di dahar seger alhamdulillah ngadoa Gusti pan Gusti mah maha kawasa atuh endek kadatangkeun rezeki mantak naon di gunung di leuweung kudu abdi ka kota capek ieu make kudu ka kota keneh bae haju eta make leungeun manusia tah abdi nu teu resepna mah hayang langsung ti Gusti gegedebug kitu tah mun roti-roti blug ka handap
emang pikiran orangnya kos karar itu eta pikiran orang teh majar orang mah ibadah teh kos gitu cek Gusti Allah gimana encan wajar jadi wali aing kuari mah ulah wakazuzuhudan kaleuweung cek ngana maning mondok heula bae santren tangan kiai can kailmuan ku sia ilhamna maksudna kos kitu teh ulah waka ka gunung kaleuweung lantaran ilmu kurang moal saimbang ke lain jadi wali mikung sia ayeuna neangan heula guru neangan nyana guru kebenaran eta lah di antara dua Buya Yazid Al-Bistami Syekh Ma'rufil Qurhi jadi ngaguru deui tah teu bisa nu bodoh mah di bawah zuhud teu bisa nu bodoh mah pan ari anu pinter mah rezeki mah geus dibagi kekilitrikan mah kekilitrikan bae tetep jatuh ai lain encan wayah mah tetep bae teu bisa boro-boro jauh nu geus di bibir ge ai lain bagian urang mah kapan ku kotok jago dipacok sok tinggal urang mah naleungkeun ye sia geus di bibir aing tah kan urang keur ngadahar jagong aya kotok jalak tek eta mah percis teh mah ongkos calo duit mentaan ku babaturan set atuh lain milik ulah motor lain milik urang dibawa ku pamalingan nah ige supaya teger dina ilmu urusan kazuhudan masantren heula mantak moal bisa jelema diangkat jadi wali lamun teu masantren moal bae kan jadi kumaha kajeun teuing nya di Trisakti di UGM misalna yeuh kuliah mana selain kuliah de kuliah lah pokona geus di mana tuh di IAIN misalnya terus moal bisa lain jurusan kawalian tambah hanya ilmiah yang praktek lah kudu di pondok pesantren jurusan ilmu kawalian sakola tetap kudu mondok tidak bisa nyana guru kaditu kaki Ma'rufil Qurhi barang datang cek Syekh Ma'rufil Qurhi ahli zuhud bantak datang ka dia aduh aing nanaon encen ge ngaguru geus disebut bantak aing sia di leuweungnya hampir paehnya sia ngadoana teu beres teu bisa kanyahoan abdi ngadoa teu beres Allah bebeja ka aing amoh sakitu luhur amat sih mau parai urusan ada jeung Gusti Allah amoh murikak bulunya lagi lidak bulu tapi tetap jangan percaya cakena mainnya Allah ngobrol jeung nyana orang lah menceritakan kawalian teh kos gitu jadi kadang-kadang hayang seuri kadang-kadang oh ya eta pendidikan kos gitu jangan percaya coba aing dek mempercayakeun kos supaya aing yakin nyana di luar gegerentesan beta kos gitu tah cek sama Ma'rufil teh percaya ka aing murid berangkat ayo dek ka mana ngayakinkeun sia teh yakin ka aing kan kanyahoan wah beuki sieun bae ayo dek ka mana ayo tuturkeun sok loba omong ulah bata tanya ayo aing boga babaturan datang ka ieu mah babaturan wow sono biasa adu tangkep dah atuh kadatangan ku Ki Ma'rufil Qurhi pohar jasa cali terus dibagiakeun cai kopi dan lain sebagainya ke ulah ka mana dahar akhirnya bener sate daharlah tiluan nu boga imah Syekh Ma'rufil Qurhi jeung murid anyar zuhud bantat teh dah cek Syekh Ma'rufil Qurhi dah ka muridna kan lamun can aya izin ti guru moal dah begitu Syekh Ma'rufil Qurhi ngadahar sate hiji ngahanem lagi didelegeun kuduaan pan teu di daharnya ngan hiji doang dikuyah-kunyah ku Syekh Ma'rufil Qurhi endah dikadoakeun
ke sekolah pada pamit baik sholat dahar belum pamit geus pamit tinggal nuduaan urang cenah ieu ngadahar sate sakilobana itu teu ngadahar urang ngadahar dilojokeun ieu pan teu beres sih berarti sate teu beres ya kajian kuku bahagia ieu sebab Syekh Marufil Kurhima lamun beres mah sok dahar bae coba urang tes datanglah ke tukang sate Assalamualaikum Waalaikumsalam ieu sate kan geus dibayar masalah sakian teh mbena nang ti mana menang meuli nu bener ya bener dang meuli nu bener ya urang mah lain lalagaan urusan mayar 2 kali 3 kali masangan deuk dicek ieu embe naon nu sabenerna pan bisa marah gitu kula kadatangan guru kula Syekh Marufil Quri kemudian dahar aduh eta satena kunyana diicip-icip jadi balang teu mungkin lamun ieu teu bermasalah masyaallah hampura cenah kula can tukang sate emang kurang gitu embe paeh ku kula di sate cak anu bantat juhud teh nyahoan kitu cenah tah guru urang embe paeh teh embe nun teu dipencit di sate ku kanyahoan kan urang eta mun lamun urang bae terus bae teh ya urang ada bangke kan tuh atuh pati ya bangsa beungeut-beungeut ku sare teh nyaho pan atuh teh nyaho urang biasa bae deuk bangke teh deuk naon pokona mah 15 tusuk aduh atuh mamang teh kudu gitu ka tukang sate teh hampura geus pokona jadi kula yang gede untung aya embe pae anyar kanyawan lah geus di sate bae guguran datang ka Syekh Marufil Waalaikumsalam deuk nyaritakeun embe pae nya pan geus cahudi bae kada cacak muridna teh cak muridna mama geus kula yakin ka mama yakin jasa geus kula bakal ngaguru jasa deuk ngaguru lantaran geus yakin jasa ngan ieu bae eta nu ngabejaan sa Allah maksudna nu ngabejaan Allah teh kumaha aya atuh atuh mah aing mah ngobrol terus jeung Allah oyang cenah aing kos kitulah kutubul aulia lumantar geus hese jaritakeun ada nyana komunikasi terus bae jeung Allah menginum sangat tadi dibejaan ku Allah bedahar dibejaan ku Allah antara halal jeung haram menang ti mana dan lain sebagainya tementak sok aya ngahuleng wedek dahar ge kieu ke besi di lembur urang aya ngahuleng kieu tah bawa ka grogol eta edan anyar eta ayo sekelumit nyaritakeun tentang wali Allah pohara jasa nu bodoh masa deuk dijadikeun wali bodoh mantap mun hayang urang diangkat boga derajat tetep kudu basantren teu bisa tuh basantren cenah basantren modern teu bisa basantren modern lain ulah teu sekedar ilmiah jangan ramekeun negara urusan politik da jurusan-jurusanana urusan agama ngan endek ngajurus ka derajat mah salapi teu bisa di modern lain ulah modern teh ngan sebatas beung naon bedana jeung SMA jeung asad dan bedana sarua tah mah ngan beda ngaran dong sanawiyah eta doang beda da sagit sarua jang derajat mah tetep ngantren ieu beusi sing hade di lembur-lembur urang aya anu nurun-nurunkeun ilmu-ilmu kawalian tanya mas antrenna di mana heula sabaraha taun mas antrenna sebab moal diangkat jadi wali lamun teu pinter moal anti jasa hiji alla tusyriku bihi syai'a dua wa bil walidaini ihsana tilu wala taqtulu auladakum min imlaq yakinkan nahnu narzuqukum wa iyyakum papat wala taqrabul fawahisha ulah sok gadeukeutan bangsa fawahis kabair zina deukeut bae ulah komo zina nginayahan kana cacak-cacak deukeut ulah teu komo zinahna kitu keneh pemabokan kitu keneh perjudian mazhar minha wa ma baton tegasna nu lahir nu ebreh wa ma baton jeung nu samar ari karena Allah mah pasti bae sieun pan aya nu kieu ye jelema teh aya nu kieu aya anu wani nonton orkes teh lamun eueuh sasaha lamun aya sasaha mampu aya nu kos kitu aya nu wani aya saha eueuh saha wani bae waduh eta mah geus mempersiapkeun diri ka neraka tah mah jelas
Iya mah di deleula nya kaen wawu teh nya wawu teh. Oh, aya maleng mah. Emang bener loban wawu ih. Lamun aing nadi ditu mah di Pandeglang wawu aing daek nonton orkes. Aya di dieu mah mung panaing di gigi di ustad-ustad ku batur ih. Iya ustad aing teh kiai mah aku nonton orkes. Tapi lamun di Pandeglang aing nyumbang lagu guys pokona mah. Ya Allah. Tak eta teh kos kitu neraka keneh sebab nyana berarti ninggalkeun maksiatna lain lillah karena manusia. Tuh gitu kan. Nonton TV teh aya di loba jelema embung, ngus kieu bae. Haram. Giliran di kamar kieu bae. Sorang iya tenang. Sorangan bae di kamar, blontak kiai tolol. Jadi aing mah zoharo mah bener bisa dijaga wa ma batonna nu henteu. Itu tadi dulu loba jelema mah muka HP ge haram ya haram oh jelema bae eta loba teh kiai nu geus kitu loba teh kiai loba aya bangsa pengusaha mah geus teu kudu kikituan mah geus ngajebur tah mah heula ieu mah kiai aya dinu loba jelema aya murid embung tapi sorangan bau fuhara tak eta henteu wa mabaton mazohar berkurang lillah berarti mun kadeuleu ku masyarakatnya ngajaga mun sorangan mah henteu tah eta cilaka tah bakos kitu ieu mah wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan nu ebreh nu samar ditinggalkeun ku nyana lantaran sieuna lain ka makhluk lain ka manusia Allah berarti keur lobaan keur sorangan akur bae nu dipake ka sieuna Allah sedangkan Allah mah nuleukeun teu nuleukeun godib Allah mah sugan aya nundutan la takhudhu sinatu wala nah teu pernah sare Allah teu pernah nundutan aja urang di bos mah bisa Pak bos keur nundutannya gelap bae tuh guru keur nuleukeun aya ngarokok bae ngaji los teu masalah teu kadeuleuh cek cenah teh eta mah lain ka Allah kan kos kitu mah ka guru ka bos eta mah teu ikhlas kalimah wala taqtulun nafsallati haramallahu illa bil haqq ulah rek ngabunuh maneh kawak-kawakan sebab baheula di Arab mah teu meunang salah saeutik cekel bunuh kumaha kahayangnya na bae ngaganggu ka nyana bolong nyawa teh murah baheula mantak instruksi ti Gusti Allah aturan ti Gusti Allah ieu nu liba nu jelas terakhir wala taqtulun nafsa ulah rek ngabunuh awak-awakan allati haramallah nu ku Allah diharamkeun illa bila kecuali hak mangga model kumaha bunuh deui koat diarana atawa murtad nyana kafir ba'dal iman murtad bunuh mun di negara Islam ku ari nu murtad bunuh mana deui rajmil muhson tak iya ya kudu diranjam jelema zina sabada muhson zina ba'dal muhson aya ge puluh sarua bae masyaallah nyana nikah biasa halal kemudian sanggeusna merasakan nikmat ngarasakeun kitu ngaranna jima hasil halal kuari zina jeung nu sejen ta eta teh wajib dirajam paehan eta mah hak masalah tah manu kos kitu nya na yanu limadzalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun zalikum tayyinu lima tadi nu geus dicaritakeun wasakum eta Allah marentah ka aranjeun kabeh la'allakum taqilun supaya aranjeun kabeh berpikir awas nu lima ieu alla tusiku bihi syai'a nomor kadua wabil walidaini ihsana nomor katilu wala taqtulu auladakum min imlaq nomor kaopat wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan nomor kalima wala taqtulun nafsal lati haramallahu illa bil haqq nah ieulah nu kudu diperhatikeun bener-bener lantaran ieu nu keur kumalandang di Mekah saat eta nu dilaksanakeun ku kaum-kaum kufar la'allakum taqilun coba berpikir nu lima jelas nu opat ieu mah nu make perjalanan khopi mana wala taqrabu malal yatim wallahu a'lam